masjid. Jelaskeun ka kuring omongan maneh. Lamun teu ngajelaskeun bakal dihukum ayeuna keneh. Akhirna eta si lalaki nyarios, wahai Harun Ar-Rasyid, saya ngomong kaparduan anu hiji, lamun nu hiji berarti kaparduan kuring adalah memeluk agama Islam. Begitu bermain dengan angka. Kalau Anda bertanya kaparduan nu hiji, artinya hiji itu cukup asup ke agama Islam. Kunaon kuring arep nanyakeun fardu nu 5, lamun nu 5 kaparduan kuring yaitu salat nu 5 waktu. Kumaha nu 17 maksudna salat anu 17 rakaat. Kumaha nu 34 cek dia. Lamun nu 34 maksud kuring adalah arba'un wa salasina fahiya as-sajadah. Sujud kuring sapoe sapenting minimal wajibna 34. Masya Allah. Eta orang lembur bisa jawab gitu eta. Tuh kuring tadi dihitung-hitung bega kamari teh sujud. Rakaat 2 kali. 14 rakaat berarti 34 kali sujud urang. Oh, jadi eleh ke orang lembur gitu. Ya Allah. Kuring ngomong anu 94 maksudnya 94 takbir setiap hari. Urang kan pernah gitu takbir sampai sapeting barangkali. Bahkan anu demo ke Allahu Akbar barangkali takbir Allahu a'lam teh nyaho. Salat tunggal poe ge teh nyaho takbir. Tapi lewat ieu jalmi anu dianggap orang kampung bau lisung, orang kampung bau lepak, ternyata mengalahkan raja. Subhanallah. Sampai cek raja kuring puas seri yang serikeun tapi mendapatkan ilmu dari Anda. Jadi lamun aya ulangan dina agama Islam, apa itu 34, apa itu 17, apa itu 5, apa itu 1, apa itu 94, itu seluruhnya adalah nu hiji berarti Islam, nu 5 berarti rukun Islam atau 5 waktu sholat, anu 17 rakaat, anu 34 yaitu 34 kali sujud sapoe saperti. Kemudian anu 94 takbir di waktu sholat. Di situ percaya hitungan, pusing hitung takbir. Waduh, takbir Allah, mana ieu nya? Asal berakur ya. Babari, lamun sujud babari. Sarakaat 2 kali sujud, 17 kali 2 34. Ieu mah takbir mari urusan. Apa takbiratul ihram diajak kapan teu? Betul. Annahu wa adhaka wa abka termasuk nangis. Allah anu mere nangis ke manusia. Nangis adalah anugerah Allah Subhanahu wa taala. Terutama nangis anugerah adalah nangis bahagia. Sampai jalmi anu ngalaksanakeun ibadah haji bakal di ditu kabeh nangis. Sepinter-pinterna jelema nangis ningali Ka'bah, mata Mekah disebut baka. Baka itu adalah nangis. Ngan hese diucapkan ke orang Arab, jadilah Mekah. Padahal baka. Dibuktikan sampai ke Mekah, cari di dia ke jauh kene arek mangkat halal bihalal. Labbaik Allahumma labbaik. Dulur hampura aka hampura ali belajar dari nungguan iraha ka mangkatna minggu hareup ngadon cerik deui di imah calon haji teh. Des ngiring ka ditu. Oh, lamunna mah bagus keur mangkat mah labbaik Allahumma labbaik balikna mah jadi moongan. Sampai ke Karawang nubruk cerik deui kan cerik itu anugerah Allah Subhanahu wa taala. Annahu wa adhaka wa abka.
sampai kali itu masih kena nangis ningali Ka'bah. Masya Allah. Nah, annahu ada wa'abka, nangis dan tertawa itu adalah anugerah Allah Subhanahu wa taala. Ulah disentak lamun aya nangis. Oh, lamun pamajikan teu boga duit ceurik bae. Ulah disentak. Atau malah bikin ngambek. Ngan ceurik teh aya opat. Hiji, ceurik bahagia. Ceurik bahagia nu kadua ceurik kena musibah. Ceurik kena musibah. Kamusibahan. Menang tah lamun ceurik kena musibah. Aya indung nangis, indung maut, urang nangis boleh. Asal ulah ceurik berlebihan, nyoik-nyoikeun baju, ya. Terus garuk-garuk awak jeung sajabana. Selama urang nangis karena mengingat jasa itu boleh. Ceurik sedih. Aya ceurik air mata buaya, eta mah ayana di naon? Di sinetron, di awe-awe nu geus lah. Ya air mata buaya bae nubruk bae ka Haji Suki. Nanaonan maneh? Urang dihina, majar teh ka boboh anu beunghar tapi HP butut. Tah. Hayang HP nu baraha. Loh, hanya coba tanyakeun hargana baraha. Arek meuli moal. Nah, terus ceurik anu paling ngadeukeutkeun diri urang ka surga, khaufun lillah, ceurik sieun ka Allah ayatna di tengah malam. Mantap. Habib Umar sering ngarankeun dokter matana khusus termasuk ahli kacana nyarankeun Habib jangan terlalu banyak nangis tiap malam. Habib Umar tetap nangis tiap malam. Ayu urang anu jarang ibadah tara ceurik di beuting. Tapi para ulama loba ceurik di beuting. Annahu huwa adhaka wa abka wa annahu ahya wa annahu amata wa ahya. Allah anu ngamautkeun, Allah anu ngahirupkeun. Makanya kamari begitu aya peristiwa maut ya, aya salah keteledoran para pejabat TNI Polri ya, anu ngarti langsung memaafkan. Annahu huwa amata wa ahya nukatilu wa annahu huwa agna wa akna. Allah anu ngabeungharkeun manusia. Mata minta beunghar ka Allah wa akna jeung Allah anu mencukupi. Ieu tilu pasangan. Urang nyahokeun ma'bud hiji. Allah ieu tilu pasangan. Allah anu mere seuri jeung Allah anu mere ceurik. Nu kadua Allah nu mere hirup jeung Allah anu mere maut. Nu katilu awas anu kajebak Allah nu mere beunghar jeung Allah anu mere naon? Elan balurah. Allah nu mere beunghar jeung mere kecukupan. Teu aya dina Al-Qur'an Allah nu ngabeungharkeun, Allah nu ngamalaratkeun. Nu ngamalaratkeun mah adalah urang sorangan sayah lula sebab henteu ngagunakeun waktu keur aya manfaatna pikeun dunya atau akhirat. Sehingga dina pasanganna Allah nu mere seuri jeung Allah anu mere ceurik, Allah nu ngahirupkeun, Allah nu ngamautkeun, Allah anu ngabeungharkeun jeung Allah anu nyukupkeun kana kebutuhanna. Jalma kalaparan jeung sajabana. Adapun nu miskin, fakir itu bukan miskin di Allah, bukan fakir di Allah, tapi kemalasan diri sorangan. Ieu kandungan Al-Qur'an. Mata pasangan beunghar jeung malarat. Beunghar mah jeung kecukupan. Allah teu nyarios beunghar malarat daya. Hiji. Pertama, ma'rifatul ma'bud. Harus tahu Allah nu disembah ku urang. Allah anu disembah kadah-kadah. Nu kadua, jadi dia wal qanaatu bil mawjud. Harus nerima ketetapan Allah. Ini paling susah. Qanaah, menerima apa adanya.
wardo bima qasamallah, ridho terhadap apapun keputusan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maaf kadang orang ngalawan karena keputusan Allah. Ridho lamun diberi ngeunah, tapi palepah diberi pahit mah teu ridho. Maka dina Al-Qur'an disinggung wa idza masahu syarru jazua wa idza masahu khairu manua. Lamun keur diuji kamalaratan, kesedihan, ngarasula. Diuji teu boga naon, ngarasula. Diuji beunghar malah medit. Itulah manusia. Maka kuncinya adalah qanaah, menerima apa adanya pemberian Allah, menerima apa adanya pemberian di Allah al-mawjud. Nukatilu yang paling hese al-wukuf bil hudud. Ini kewajiban umat Islam. Namun al-wukuf bil hudud, al-wukuf bil hudud supaya menghindar tina riya jeung syirik, tetap menegakkan karena syariat Islam. Syariat Islam tidak bisa dihapus walaupun jelema geus tingkatan tinggi, bahkan tingkatan waliullah, para nabi, syariat Islam tetap wajib dilaksanakan. Para nabi disunat, yang disunatan geus asli ti dituna. Tapi aya nu nabi disunat teh dia. Terus syariat para nabi beda-beda. Tapi kudu dilaksanakan. Contoh ketika Nabi Adam syariat pernikahannya boleh nikah dilanjut. Namun sababna ari nikah kabatur geus cenah jelema dilanjut boleh. Ketika Nabiullah Musa alaihissalam boleh nikah lelaki hiji awewe ribuan terserah. Namun sababna sebab pada zaman Nabi Musa seluruh laki-laki dibunuh oleh Fir'aun. Maka Allah ngabolehkeun hiji lalaki kawin kabaraha bae jelema awewe asal sanggup ngalayanana. Tapi ketika zaman Nabi Isa, apa yang terjadi? Syariat Nabi Isa lalaki teu meunang boga awewe leuwih ti hiji. Nabi Isa giliran Nabi Muhammad, subhanallah adil, cukup lamun hayang anu nyarandung ku opat bae ulah leuwih ti opat. Jadi masuk aya nu leuwih ti opat, eta beda penafsiran Al-Qur'an. Awas, aya penafsiran Al-Qur'an. Penafsiran Al-Qur'an urang itu kaji. Masna dina ilmu nahwu, masna itu dua-dua. Masna itu dua-dua, sulasa itu tiga-tiga, ruba'a itu opat-opat. Sedangkan dina Al-Quran ayat kita masna wal sulasa waruba diartikan masna dua-dua, itu pengertian salah. Tapi arti dina lafad ayat masna itu dua, masna itu dua-dua, sulasa itu tiga, sulasa itu tiga-tiga. Ayat pengertian harfiahna. Tapi temenang ditafsirkan di Al-Quran masna dua-dua. Upami masna dua-dua, dua opat. Selasa tilu berarti genep jadi 10. Ruba opat 8. Meunang lalaki kawin kahiji ka awewe 18. Disimpulin waktu ngaji tafsir jalan yang gitu. Artinya lain menang eta jelema anu salah nafsirkeun Al-Quran. Saya nafsirkeun Al-Quran. Al-Quran tetap opatnya lain nambah kade. Dina Al-Quran lain ti hiji ka dua ti dua ka tilu lain. Ayatna opat ieu syariatnya. Ayatna opat teh tilu loba dikurangan. Sebab kerjaman para sahabat awalnya subhanallah aya nu 200, aya nu 300. Paling setik 10, 20 para sahabat. Awalnya lain setik naon sahabatna. Sebab loba sahabat nu gugur di medan perang, maka Rasul ngajurkeun kawin tah pamajikan-pamajikanna. Begitu dikawin keluar hadis anu isukan lakuna ieu. Di bulan Muharram. Mana hadis? Ana wa kafirul yatim kahatain.
Awas. Lain musiman dia. Ana wa kafirul yatim kahartayan teh fil jannah lain musiman. Awas kade, urang balik deui. Ana wa kafirul yatim kahartayan fil jannah. Kuring cek Kanjeng Rasul beserta orang yang menanggung anak yatim kahartayan seperti juruk dari jangkung. Fil jannah di surga, dina pada deket tak. Kuring jeung jalmi anu nanggung anak yatim bakal hidup di surga deket. Nah nanggung teh lain setahun sekali mere 200.000 mere sejuta. Nanggung teh ngawin mana anaknya di Palembang digedekeun kitu. Ada dari urusan. Cenderung wae tetulung bobok. Ngaranna nanggung itu mah musiman. Terus menang pahala atuh sarua menang pahala. Gede pahala na gede. Ngan eueuh kawani kos nu ngomong bae gitu tah. Nya diulang kan aya nu gitu tah. Pahala gede jadi ngawin randa nu boga anak leutik. Lain angan parawan lain ngawin randa nu boga anak pikeun nyelametkeun anakna pun tapenta. Kitu kan yang Rasul. Nah, mata sahabat aya anu 100 200. Urang mah dua perang dulu. Allahu Akbar. Boro-boro dua kagare-gare ke kanyahoan ribut. Masyaallah teh. Mantap masna wasulasa warubah teh kitu tinu loba supaya saeutik lain tinu saeutik jadi loba. Itu tah syariat Islam. Termasuk sunatan syariat Islam. Mantap dia al-wuquf bil hudud. Urang melaksanakan had-had Allah, artinya syariat Allah, termasuk sunatan. Sunatan Nabi aya disunat langsung ku Allah, artinya begitu lahir geus disunat aya nu encan disunat. Ya. Nabi saha pertama kali disunat? Orang sering ngadenge pertama kali disunat adalah Nabiullah Ibrahim alaihi salam pada usia 80 tahun. Bil kudum disunatan aja make kampak cupret. Sigana teu terang mulai pakai peso mah. Bil kudum. Ya eta versi anu berlaku. Aya deui versi nu sanes bahwa Nabi nu pertama kali disunat adalah Nabiullah Adam alaihi salam. Nabi Adam alaihi salam pertama kali disunat di alam dunia. Ceritanya ketika Nabi Adam dikeluarkan di surga, kemudian Nabi Adam tobat terus-terusan sampai 200 tahun. Nabi Adam nazar, Gusti lamun abdi ditampi tobat abdi ku Gusti, abdi arep nebak salah satu anggota tubuh abdi. Begitu ngomong gitu ningali ke langit aya tulisan Nabi Muhammad dan Rasul. Nabi Adam langsung naros, ya Rasul Allah eta nabi saha? Eta nabi keturunan maneh, nabi akhir zaman. Akhirnya Nabi Adam nyarios, ya Rabb ini atawassalu bi ismi Muhammadin antaghfirli. Ya Allah, aku tawassul dengan menyebut Nabi Muhammad, maafkan dosa-dosaku. Faghfara lahu. Allah langsung ngahampura. Begitu geus ngahampura, sebulan 2 bulan poho anu arek neuteut anggota tubuh. Akhirnya geus poho teh ditegur ku Allah lewat malaikat Jibril. Jibril, tuh Adam cenah rek neuteut anggota tubuh. Coba datangan ka ditu. Begitu didatangan, woi Jibril geus gila ya, sumohon aya naon dititah ku Allah anjeun arek neuteut anggota tubuh atau boga kaomongan boga nazar. Masya Allah abdi hilaf. Nah didinya dialog, kira-kira naon nu diteuteut, apa jempol leungeun ulah. Mulai dipolongan apa curug ulah naon atuh. Terus dedangan cek Jibril tah eta dikuringeueun pan Jibril lain awewe lain lalaki tah eta nu gantung.
akhirnya nu gantung di sunat. Maka sunat nu pertama ayat 2 versi pertama adalah Nabi Adam, versi kedua adalah Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Nah, karena wal wukuf bil hudud, terus melaksanakan syariat Allah, syariat Allah. Nu terakhir nukaopat wal wafa bil uhud, wafa bil uhud, ngalaksanakan janji urang ka Allah. Naon janji urang ka Allah? Ketika Allah ditanya, Allah nanya ka urang baheula. Ketika di alam arwah manusia ditanya, alastu birabbikum, wahai arwah, apakah kamu tahu siapa Tuhanmu? Apakah aku? Bala, ya, engkau ada Tuhanku. Ketika mengatakan engkau Tuhanku, maka didinya urang geus janji ari ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Geus aya perjanjian urang ngan poho kana eta janji nu urang diucapkeun. Nah, begitu geus poho janji urang diucapkeun seret ngalaksanakeun ibadah, tapi justru ngalaksanakeun ibadahna lain karena Allah tapi karena manusia. Makanya dina kitab Zawazir Ibnu Hajar leuwih pedih. Jadi dia nu sering kurang didengar di TV. Awas. Man tazayyana bi amalil akhirah. Barang siapa yang menghiasi amal akhirat. Ya Allah, ngomongna agama jeung sajabana tapi la yuriduha wa la yatluha. Padahal tujuan manehna lain agama, lain mengharapkan ridho Allah, tapi nyariosna agama. Tujuan manehna adalah dunia. Dengan bahasa lain mencari dunia berkedok agama. Maka jadi dia lu'ina fis samawati wal ard, dilaknat ku seluruh makhluk aya di langit jeung di bumi. Lamun urang ibadah siga nu bener ka Allah, tapi justru malah karena manusia, seluruh para malaikat, seluruh penghuni langit dan penghuni bumi ngalaknat ka urang. Tapi sabalikna ketika karena Allah, seluruh para botan aya di imah urang ngadoakeun ka urang. Kemarin pernah diceritakeun piring nu aya di imah urang ngadoakeun ka urang, gelas kabeh ngadoakeun ketika urang ikhlas karena Allah. Maka dia di Mahrus Ali ketika Yusuf dia jausan cukup bahasana pek lamun maca jausan dimimitian ku nawaitu an aqra'a hirba hijil jausan taqarruban ilallah khalisan liwajhi. Mun bahasa urang nama niat abdi maca ieu kitab jausan karena ngadeketkeun diri ka Allah, ikhlas macana karena Allah. Bukan karena nanawan dituntun di dia ayat cara maca taqarruban ilallah khalisan liwajhi ayat dia. Jadi cara macanya ayat nawaitu nanti pagi ikhlas nanti dia ayat. Ya Imam Mahrus Ali geus ngajarkeun ka urang kita berbuat ikhlas. Berang balik deui. Jadi dia wal wafa bil uhud, nohonan memenuhi karena janji-janji urang anu diucapkeun ka Allah, termasuk janji urang anu diucapkeun ka diri urang. Nu terakhir jadi dia wasabru bil mafqud. Ieu paling hese. Lawan sabar ketika kehilangan sesuatu yang ada di tangan kita. Sabar ketika yang ada di tangan kita, yang ada nu jadi milik urang, leungit ti urang. Iya, urang kakara bisa ngomong. Aya batur-batur urang nu kaleungitkan tas, eta berarti geus merasakan kehilangan pemajikan, kehilangan dulur, kehilangan naon, merasakan sabarnya henteu urang menyara. As-sabru inda sadmatil ula.
Subhanallah, iya nu wajib dikanyahokeun ku umat Islam 5 dal. 5 dal teh ieu teh. Ma'rifatul ma'bud wal qana'atu bil mawjud wal wuquf bil hudud wal wafa bil uhud wasabru bil mafqud. Sabar ketika kehilangan sesuatu. 4 bulan yang lalu lamun bepohoma pernah aya hiji keluarga anu boga hayam hiji-hijina ya. Leungit hayamna kumaha? Henteu nyalahkeun batur tapi neng eta hayam dicandaku Allah. Eta ngaranna sabar. Urang bukan leungit sedang ya Allah, kamu kan ieu gara-gara RT ente ronda jeung sajabana. Itu sebab dicandaku Allah. Lain orang tapi seluruhnya milkun lillah lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Orang balik dari dia. Jadi amalun li ajri nasyukun tarkuh linas daka wa arriya'u sayahlula. Beramal karena manusia itu namanya syirik. Beramalkan karena manusia itu namanya riya. Kudu kumaha tadi geus beramal lurus ke Allah Subhanahu wa taala. Nah, ieu keterangan diambil tina Sayyid Fudel. Sayyid Fudel adalah mantan rampok 40 tahun jadi kepala rampok. Tapi begitu insaf menang setahun keduanya diangkat jadi waliullah. Begitu mah babari itu jadi wali teh. Urang mah masyaallah mani hese ngawirid jeung sajabana, hese we hate urang kotor. Tapi jalmi-jalmi nu kalarieu 40 tahun menjadi kepala rampok, tobat, terina diangkat jadi wali. Cek Sayyid Fudel bahkan keur disolatkeun kamari nya dijadioskeun begitu maot pas arek disolatkeun aya manuk hiber asup ka boehna. Tapi di teangan teh aya manuk hiber asup ka boeh arek disolatkeun. Panari di boleh itu mah boehnya katingali lamun urang makan di turban begitu asup teu katingali di ka mana ieu manuk begitu dimakamkeun eta manuk hiber deui ka luhur seraya mengatakan ya ayyuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbika radiyatan mardiyah fadkhuli fil ibadi wadkhuli jannati. Wahai yang punya hati yang tenang, nafsu yang tenang, berkumpullah dengan hamba-hambaku, silakan Anda masuk surga beserta orang-orang soleh. Subhanallah. Padahal itu ayat bayangan gitu, sebab jadi kepala rampok. Tapi karena hidayah Allah Subhanahu wa taala. Nah, salah satu omongan Imam Fudel nyarios kieu, tarkul amal li ajli tasriyun. Ninggalkeun amal ibadah. Ninggalkeun ngaji, urang bung ngaji bisi kajawan ku batur, ria tah. Teu mangkat ngajina jadi dosa. Dosa teu mangkat jeung dosa ria. Nu kadua, lamun ngamal karena yang kajawan ku batur sarua bae syirik. Maka wal ikhlas, dari ikhlas ayyuwafiqallahu fihima. Ikhlas itu orang yang diselamatkan amal ibadahna tina ria jeung syirik. Sayahlula makhudun min qali Umar radhiyallahu anhu inni la akrahu an ara ahadakum sayahlula. Sayyidina Umar nyarioskeun yang paling dibenci olehku numpang dibenci-benci aku kuring di dunia jalema anu nganggur sama sekali can pernah daek usaha jeung teu daek ibadah. Ieu keur mah usaha teu ibadah teu eta paling dibenci ku Sayyidina Umar. Dagang era usaha teu hayangna dahar we dahar. Karena harolin dahar modal ulin. Ieu kudu diamalkeun ya, kudu diingetkeun. Diingetkeun teh maksudna diapalkeun. Bismillahirrahmanirrahim. Sayyidina Umar nyarios inilah akrahu an ara ahadukum sayahlula la fi amali dunya wa la fi akhirah. Sayyidina Umar paling benci ka jalma anu nganggur, teu daek digawe, teu daek ibadah. Geus bae-bae cik Sayyidina Umar ge. Kitu dah. Jadi teu kudu ditahurang kali itu usaha kali teu kudu, geus bae ieu. Sayyidina Umar nyarios. Masyaallah teh. Mantap we. Atuh cek agama ge. Anjeun usaha seakan hidup untuk selamanya, tapi lamun ibadah nu khusyuk
seakan Anda akan mati sekarang atau mati besok. Hadirin jamaah Jimatur rahimahullah, seperti masa itu pengawasan di Nawawiya, mudah-mudahan ada manfaatnya khususnya dari disingkuring umumnya ke orang saudara. Ingat-ingat anu tadi jelma bodoh bisa bermain angka 1, 5, 17, 34, 94, 5 tina 200 jumlah makanya angka-angkana disingkuringnya puyeng macana gitu ya. Minimal orang nyaho lah takbir dina waktu sholat ayat 94 sampai seperti jadi lamun keur nganggur kalau udah keur nganggur nulis takbir iya kalau mun salah lamun teu akur berarti ulah ngitung gitu tah lamun akur akur bawa teu ngitung teh akur bae gitu tah lamun salah kudu bangga lamun salah gitu lamun salah kudu bangga berarti ulah ngitung gitu. Allahumma shalli ala sayyidina wa ala alihi wa sahbihi